Mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Rukmini Nagihpati. Ieu dongeng para mitra karangan Ua Tatang ayeuna teh nincak bagian ka-37. Sadaya harita si sebul kira ngaharepan santala kita. Ai maksud tujuan santala teh sanes bade naroskeun di mana ieu Mang Darta. Mangga urang teras hanca ieu dongeng atuh mudah-mudahan ieu dongeng tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca ngahaturkeun rebu luhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawilujengan. Mangga urang teras kilih hanca dongengna. Judulna Rukmini Nagihpati, karangan Ua Tatang dina bagian ka-37. Santala keukeuh kudu ngabejakeun padumukan Mang Darta, bari ngibring-ngibring baju nu keur dipake. Gih, tong boroning anika rek meuri duit genep baru jeung duit baju sasiji. Sanajan meuri duit 2-3 ringgit ge lah. Bari anu rek meuri pakean sabang adeg, keulanan ho. Ari dewek kudu daek ngabejakeun ngaran Darta mah. Lamun dewek narima duit yang baju ti Anika, bari kudu ngabejakeun jelema nu teu boga dosa. Dewek ke bawah jadi jelema jahat atuh. Eta dianggap nu ngaran Darta jahat kudu nungan Anika. Jahat teh jahat kumaha, nah ngaran Darta teh maling. Maling harta banda dunungan Anika atawa nipu ngarah ngarina ka dunungan Anika. Cing pok bejakeun heula naon atuh pangna dunungan Anika nemitah newak ngaran Darta teh. Dah, teu perlu nyaho sia mah tuh. Pokona bejakeun we di mana padumukan ngaran Darta. Si aki-aki congcoran ngurus, si aki cengkrang kurang nyatu, si bau lok-lok bau si bungaok teh, si bau kolomeran kasaatan. Santala ngahina beak kadaek atuh nyiruk mini anakna nukeur ngadedempes di jero teh. Ngadenge omongan kitu ti Santala menigis gergeteun, hayang geura ngajajal kana wawanen Santala. Gih. Teu perlu sotenan mah jeung Anika, da dewek mah perlu atuh.
Naon kesalahan ngaran Darsa teh? Disebut ilmu jahat ku Andika teh. Lamun dewe geus dibere nyaho, rek dibejakeun ku dewe. Bener ilaing rek ngabejakeun? Nya. Wani sumpah? Wani. Sumpah naon ilaing? Laik di aku mat Allah ku ing mah. Lain sumpah anu kitu mah sia kunyang. Iya, pokoknya mah sumpah we tu janji dewek mah. Jadi kudu nyebutkeun laik di aku umat jurig mah. Ada wae setan. Aduh. Auzubillahi min syarik. Allahumma baidna ting beri lagi. Oh, kira bejakan hila naon kesalahan anu ngaran. Dan tadi, kesebut ilahat ku Andika teh. Eh, siya mau ni, kabina-bina teh ngayang nyahonya. Ugu weng, nyaho ma. Nurutkan cek keterangan dulungan dewek, oi, pang nasi darta disebut ilma jahat teh. Dumiti hila anaknya nungaran Pardi kawin ke anak nasi darta. Teka idinan ku bapana, anu dimaksud ku dewek ma, teka idinan ku Bah Sasmita. Sajabati gitu anaknya Bah Sasmita ditunung ku pamajikan anak. Jeung Sidarta majarkeun anak dudungan dewe maling duit jeung perhiasan. Lila ti lila di dolima nepi ka anak pamajikanana. Dudungan dewek palastra kabeh, ting juara jieu ting diteluh atuh ku balak Sidarta. Si aki-aki bobol kebo teh. Geuh. Jadi kitu Bang Andika jeung nu jadi bobaturan rek newak kalawan di sitah ngahalang ngaran Darsa teh. Anu pasualanna du mah anakna nu ngaran si Sasmita dikawin ku anakna Bah Darsa kitu. Yeuh, sia. Cucungah muhak campelat ke rumah dewek nyebut si Sasi segala. Dewek itu di paraban tu wani nyebut ngaran-ngaran acan cenaris ya cucungah nakal siapa dul. Iya tu hebohan anika kebatul nyebut si. Dewek kebawa ke ni nyebut si kasih Sasmita teh siapa dul. Dulu eta. Dui spok dui. Kadulungan dewek malah nyebut si bedul. Gera bejakan lamun si lain nyaho atau apa ke ngaran si Darta. Di mana ngajadogna eta si babalak. Ku dewek rek disapatkeun beuheungna. Ngerti sia? Wuyuh, ayuh. Muni aya ku ngabobarikeunnya keur eta batur. Kana nyapatkeun beuheung batur, ayuh. Nya kira-kira na Andika bisa nyamungkeun deui. Kana beuheung jelema nu disapatkeun. Ya lur. Lamun ilaim gua itikad kitu. Ayah, atuh. Gua ku samodaya montir mobil atau montir motor. Bisa ngabongkar kudu bisa nyetelkeun deui. Atau bisa masangkeun deui. Ulah sakadar becus ngabongkarna wungkul kana masangkeun teu becus. Polon rode kulu ge bisaeun ari sakadar ngabongkar atawa ngaruksak mah. Kahiji kitu kaduana Andika boga itikad kitu teh dititah ku ngaran si Sasmita. Aing nurutkeun ceuk naon? Ceuk oe mah nya heuh. Naon untungna naon hasilna atuh. Oge matak moal jadi pujian. Moal meunang bintang jasa moal sia. Sebab perintah ti dulungan sia teh lain ngabela karena bawa beneran doang ngabela urusan harta kekayaan nu direbut ku batur. Eta mah sakadar tina pasasi Sasmita teu ngarujukan boga pamajikan ka anak Bah Darsa. Sajabat kitu make si Udon mitna majarkeun anak si Sasmita dituding maling perhiasan jeung duit ku anak Bah Darsa. Nu akhirna dianggap si Sasmita nu ngaran si Pardi jeung si Aminah majarkeun di doliman. Aduh. Padahal mah lamun hari diceritakeun mah euy bari anjeun rek percaya ka dewek kitu ge. Naon pangna anak si Sasmita dua nana paraeh jadi satu najis. Amal perbuatan maranehna sia ngadon ngalampahkeun kalakuan sama daya satu. Napayus manusia adi jeung lanjeuk saturunan hulu ngalampahkeun hiji kalakuan nu nyimpang tina hukum susila, nyimpang tina hukum da dasar agama jeung darigama. Da moal aya atuh nyebutkeun manusia boga kalakuan kitu mah. Pasti geus sebutkeun satu najis. Nu matak cing atuh samemeh rek ngalaksanakeun pancen teh. Pokona mah tisahati-sahage kudu dipikir heula anu leuwih panjang ho. Aduh, kudu ditaliti heula anu sataliti-talitina ho. Paluruh heula atuh kana sejen, nah bener caritaan dunungan kitu teh. Nah jijieunan atawa ngarahayang puas wae kitu. Disebul kalah ngawawadianan kasantala padahal mah teh nama nafsu. Dah dewek mah teu nyaho urusan itu ieuna sia. Teu nyaho urusan itu ininya. Pokona mah dewek mah rek ngalaksanakeun tugas dina jadi pimpinan. Sok geura bejakeun ayeuna di mana ngajadogna bobongok si Darsa. Ih, atuh lamun geus dibejakeun mah rek karep kumaha nika teh, Lur? Aya di podaran ku dewek samala jeung anak pamajikanana jeung bondor royotna kabeh ditumpas ku dewek. Sakul wedetna diancurkeun ku dewek. Tema santala geus teu sabar. Bulu ituh, ayeuh. Kumaha, Lur? Pangdeng rek di podaran tau bondor royotna ditumpas. Aduh, mau bisa, ho. Sia, namake mau bisa. Tumpes kabeh jeung benerot si Darsa. Si aki-aki lebokin tetelo, aki-aki lebokin poron, sia. Tema santala.
kasar gari hal matak picual inu ngadeng. Hari si sebul hari tangga dengi omongan santala ujuk-ujuk sini. Montong si ciri hilang sya juring. Ker orang hoa sya, telucu sya, santala amak para mitra. Paduli ting, ha, milu atel ting, kena kahayang batur. Nusyari dewek, bibir-bibir dewek, tingin yang bibir ilain ho. Alah, montongnya hari sya. Dewek datang kaya tempat lain lantung tamu laku, lain lunta tanpa sejak. Dewek datang ke tempat lain kairin kuciki, tapi dewek nuan pancen tinu jadi dunungan rek maragat ke nyawa ngara sidarta jeng sabon rotnya kadengin dah siap. Aduh, tomo wek, kadengin maju. Dah cilian ho. Jadi anji kate rek maragat ke nyawa bahadarta jeng bon rotnya gitu. Ora kapilu gawe. Gelo siya. Cengiran siya kaos kunyuk jeng kolun. Santala tipe polotot semunu gemes nakar para mitra sadaya. Ayuh, ya lor, mamang ago, abah kuci ah, ayuh, mamang nyanyi, iya lah. Gampang aju maragatkan nyawa ngaran dardama jengkula warga nama. Tapi ya, ya, gerai hilakin lah ya, ku anika. Lamunya anika rek tuhu sumujud ngadama-dama kanu jadi dunungan, lemukin tetelo, gerai rak-rak iga dewek hau. Gampang jeng bapak dewek mah, jeng dewek helah hau, hayang nyahowe, ima ya. Setan sia, jadi sia teh bonoroyet nasidar dah, ha? Jadi, mual pati-pati dewek wani ngamong gitu, atau lamun lain pula warga nengaran Abah Ata teh. Abah Ata kolot dewek sia. Ngumacak gampang yang Abah Ata mah. Ayah hati leber wawanin sugi kubang arti mah dewek helai jajah ya. Kusi lain hau, nepi kemana we. Ku dewek lah mah, mau burung di tarajian sia, seksana jan sia, janggung gede gitu lu. Kurang ajar setan sia. Hah? Hah? Deong, ladenan ku ilai ngai. Santala marentahkeun ka babaturanana nu katelah si Deum. Apa awa barani sama beta, ha? Apa awa tidak takut mati, ha? Kalau awa kena jotos beta, jangan humarurung, ha? Nanti kederengeran sama manurung dari ujung berung, ha? Si Bopeng sering hampas kasih sembuh. Montong dalam huntu siya berwes. Udang dia mah dah mulai sudian beli huntu gitu di dongeng sini. Kadalina huntu si lain mah, si ganu cadu dikosok siya. Meni gadingan gitu, he gosok siya kubuk bata siya. Koning sama gak halus kadalina siya. Ali huntu koning mah sebel, ayho. Dasar anak si Jabri, gersiga orang utan di siya. Si monyong, si bawa ledos. Si bawa itu tayam siya, si pegek siya. Si berwes siya. Si sebuah kalah ngehajaki. Nemongkeun lelewa nu dipalar pilawaneun jadi nafsu. Memangnya harita si Bopeng teu sabar manehna munggaran ngabistelkeun gempuran. Peureup meni buleud keker dibarengan ku soraan mata kerentak. Dah, kurang ajar sia. Pelesur peureup si Deog meni bangbaraan kalawan dilelempeng kana beungeut. Ngan orok kaya para mitra sadaya, sasat si sebul ge nya. Siga jelema nu ceuleupeung tapi ari babang artina mah cukup lumayan. Katamah geus meunang panggembleng tinu jadi guru, ahli kana dunya persilatan. Harita si sebul meni siga nu enteng nginaker ngadoyongkeun awak dina gerakan barangbang katebak amin. Plos cenah peureup si Deog harita keneh para mitra ditakar, matak seueul karasa ngadon ngabulasin ukur mapag angin sore. Tapi harita si Deog nyusul tepus nyirimkeun tenggelan kepang ti jijir. Maksud narek digitik puhu celina, siuklep jeleng si sebuah rikat. Ngarindek terus luncat ke sisi, serog mere pasangan jeng gerakan na gerakan nu cukup hebat. Malah ngebreskun jurus bangu putih jeng garuda ngapak. Lengen dua nana ngajurung kunung luhurin sirah. Suku sabulah diangkat panon runut rinat ngebagi reret sigar matama, sigar para mitra macan anu lapat. Atu mireng polah nanu jadi lawan kitu kersi deo ngerasa panas. Narasa beki nafsu ngan celeng-celeng weluncat bari peureup na kenca katuhu. Butbet ngahanca kana beungeut si sebul. Tapi hiji ge can hasil sabab si sebul asa beki cingcing. Bareng jeung kitu taksiran leungeun nu jadi lawan duk-duk pigeulang leungeun si sebul diadu jeung pigeulang leungeun si Deog. Kilek! Serat cebet! Ku waktu ieu si sebul hasil ngakitik beungeut nu jadi lawan. Pangkieung si Deog. Rada ngabangkieung taksiran tumerat nakitikan si sebuah cukup lumayan. Celeng si sebuah luncat terus nemongkeun lelewa. Ayuh,
Aduh. Ayuh. Atuh nyelur, atuh. Setan sia. Sebut si Deok ngirimkeun jurus di lelempeng kana dada. Kilap si sebuah teleh rikat ngegentak. Madoyongkeun awak terus narik suku sabeulah ka tukang. Keblos. Serangan si Deok gagal deui bae. Malah kabinangan punukna diketik digigir. Kupi gelang leungeun. Siatuk solontod. Tedak. Tarang si Deok tidak gor kana golodog. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso heula ngaso ngaso. Kumaha nu kauninga harita si Deo gagal deui bae malah kabeunangan punukna diketik di gigir. Harita para mitra kupigelang leung siap teuk solontod kedah tarang si Deo tidak gor kana golodog. Kaji atuh nyalur aduh. Bieu atuh dijua heuh jama. Taroh karinya babatokna Deo santala marenta. Sanajan teu kitu ge keur si Deo geus aya niat harita ngalugas pedog kalawan teu miceun waktu terus nyerang deui. Bedog si Deog tingko lebat kasih si kagigir matak paur anu neuleuh. Atuh si sebuah tambah cincing, rancing ngismicin pibah yang ngancam kana ragana. Buk, bedog si Deog nyasar tihana prek nuar suku. Celeng curalit si sebuah ngajaul. Rek ngajuralit si rahun jadi lawan, celek. Napa kana tanuh meh bareng jeng malikna si Deog. Si Deog nyeredeg nyurukeun congo bedog lempengan beuteung. Cabron, para mitra perut si sebul kena ngahanca kera tulang ijar. Si Deog ngeharekeng semunu seul, dapugu kempuran si sebul teha atuh, nu disebut kempuran tugar gunung, tumrap naradu lumayan para mitra. Kerkitu si sebul nyusul tepus, lengan si Deog disepak di gigir, duk, celeng, bedog na ngaceleng. Kilek malik ngan oro kaya si sebul lewi kesit, ari lawana malik ari kejerot, kejerot dua jurus ngahanca kena cukang irung. Si Deog ngagoak bari nungkupan penyut, irungna kontan boborot ku getih. Tidinya si sebu leuwih garang, ngahanca deui para mitra kana careham ku teunggilan kepang. Hiuk jabron, lengak si Deog ngalengak, si ganu dikenyang ti tukang. Si sebu ngaluarkeun sora bareng jeung luncat ka hareup. Hiuk suku sabeulah muter dina gerakan kincir mutir, kalawan teu katolak deui ku pihak lawan. Jabron keuna kana dada. Dayag-dag si Deog da dayag-dagan. Katilu kalina si sebul meret tenggilan anu berbobot. Beurup katuhunu badag jeung kakerteh nyolodor ka hareup. Cabrot! Uba! Si Deog leungit di temah wadi maneh nengagoak terus babalongkengan. Utah getih da pugu gempuran si sebul cukup hebat. Nepi ka si Deog tebudi deui terus rubuh gegerungan. Wah! Kepung wakul boya mangaboy. Cacag busar wea. Sik-sik ikunyit-kunyit cacak di walang-walang.
Santala cocorbokan marentahkeun ka baturna. Nitah ngahurup si Sebul. Ngadenge sorak itu si Sebul gentak luncat. Sarta ngarawel halu anu kumaneh nanangoh di jireun golodong. Sabab katingali pilawanan opatan geus cilung-cilung laluncatan. Bari marsat bedog malah teu ngalobakeun limitin waktu. Opatan nyerang pada ngagunakeun bedog masing-masing. Idinya si Sebul beuki jaringas. Ngayunan opat lawan ukur nganeulkeun halu. Sora bedog anu keuna kana halu tim peletak tim koleweng sabab dibanting ku si Sebul. Tapi hijige bedogna eueuh numurag malah terus senang-senang. Puguh we ningali si Sebul dihurup ku opatan mah nyiruk mini jadi panas. Manehna kaluar bari mawadahan selong nu sok dipake anelan ku manehna. Jeleng nyiruk mini luncat milu bagalan pati. Nyiruk mini ngayonan dua lawan kitu di si Sebul dua lawan. Jalma nu opatan dina nyerang namen jadi sajalan. Asa jalan pisan diwuwuh gararang nepi ka si Sebul ampir-ampiran kawalahan. Da pugu ukur nganeuleukeun halu, tapi sacomo buuk keur si Sebul teu risi henteu ginir, teu gedag bulu salamar. Lawan si Sebul terus ngangseng ka kenca ka katuhu. Yeuh, si Sebul ngaluarkeun sora tarik kalawan rawakna rada dongkol. Sedentung-tung halu teu katitenan kumaha jadi lawan mulai hati handap. Menjadi lawan sauran ngaguak meningat jirete sigan. Tidak kuda adean benang pisang bincurang. Kertiku si Sebul muterkeun awak. Gampal suku ngejejek baturna. Muka benangan bincurang ku halu. Bareng jeung kitu tungtung halu dibalikin ke tukang. Bari ditotogin sabab karet menjadi lawan jadi nyuruntil. Rek nigas punuk. Tapi sameneh hasil manehna leuwih tiheula ngaguak deui bae. Sabab dada benang katotong ku halu. Gelak-gelak, gelak-gelak utah getih samodaya sideon. Gilak si Sebul malik deui bari panon jaringas naka. Ku dibanting suku nata nyerang deui. Nyabetin bedau grek ngabungohan igas punuk. Untung harita niruk mini keur ngayonan dua urang lawan. Sukit peretna. Ningali si Sebul aya dina pibahyaeun cenah. Niruk mini luncat bari ngababukeun dahan selong. Dahan selong teh dipake ngabanting bedog baramitra. Celeng bedog ngaceleng jauh nata. Kadenge tukangin aya nu ngabeletek teh paramitra. Si Sebul gentak malik. Ya, sabaron paramitra cungkel saurang lawan nurek nabunguhan teh ngacungkel. Dibanting dadana ku suku kenca. Tapi sakitu mah kabilang kuat gentak merejat deui. Ngan orok kaya si Sebul leuwih kesit harita ngabis telkin dua jurus sajajar. Nahan sakana dada. Cabron, cabron, ubat. Menjadi lawan ngaguak terus rubuh tubuh didei. Bistimu menjadi lawan rubuh karisa urang lain kiri ayo nanteh kuniruk min. Serepet santala ngeluarkin pedug minyak kurila. Kawas kata kaca kaca kata joku batara surya. Penuh maksud dan tujuan santala rekahan kasih sebul. Ngan ayaku edas. Dikareret ikannya ujung-ujung jeleng luntung luncat di tepas ngarontok santala. Taksiran lamun di jelma mah milu bebela pati kalau jadi dulunya. Aduh pukul weh. Santala rewas jengsiun kulutung. Harisa santala ingkisinya kulutung nepika ikatnya raja. Kirkitu bengit santala di sakar berwarna jadaya kulutung. Ngaso helai ngaso. Hebat kulutungnya bebela. Satu ge para mitra bebela atuh kadunungan mangga-mangga ngaso helai ngaso.
terasa dah. Santala alah batan tibolon berguatan di cakar kuluting. Rowok banjir sesuai dirangsangan kuluting. Atu sabaja tibengit, sajaba tibengit raca, tongong nagi raca jerpihan. Antukna santala lengit budi ilang akal ngan berembeng lumpat menitu siriknya tiba baranti. Itu dey baturnan opatan kerting jalo praktek. Make maksakeun maneh lalumpatan di belaan awak popoyong kodan. Taksiran cien terus dipahala tung jadi lawan. Hari kalutung siganu suka make cecerewetan beri jujur alitan. Lutung bisada celung buncat kena tak-tak niruk-niru. Ih, sayuh kepatutnya weh manusia. Was ni periuknya kera ini lah. Disangka kuainya weh jarago pinter kena tarung. Orang manusia no alih. Alepes me'er. Sekarang aku syakitu menikos muning edan si ala obar ati ngalabret. Mungun korang wawati korona bitu utung ya. Kena jauh prakwe kali bugang nak itu. Masih sebuah nafsu keneh ngandalah di kumah. Sebab menjadi lawan gus malabur ewe seorang-orang acan. Gus itu makalah caci sebuah jeng nyiruk nin. Arungah kaimah jeng tinggalem prak bangun lungse. Menang sawatara menit antara nyiruk nin jeng si sebuah ewe anu ngaromong sakemek-kemek acan. Ukur amakannya ting harega. Komo si sebuah makuat kangisang meningoprot masihan sakudur awak. Nudi bubuli jirte di kawas-kawas acan. Waktu nyiruk mini jeng si sebuah ke hari tateriru. Pok Nusa nyarita kakarna di dapur kitu ge setengah haharewosan. Ya emang lah lain beja kepinteran jeng kawani eta batur. Tuh boga imah sekitu ni harupan obat lawan beritu marwa bedong. Ketinggalin aku kuring wani ceriuk-riuk anu gimir melalui jaringan selewi kasih. Dia tenggulan hebatna ker jeng cepat. Sekali jungkel atuh. Lain itu etanya masyruk mini, ayah ku tersangka gede kawani. Cacak awewe maningan ngagunakun kaisa potong sigadahan selong. Nyaan lain awewe samaninga. Asya kakara, kuring asya umur ini nuhur-nuhur. Bangja awewe gede kawani jeng pinter kena silat. Komo bapa nak berenyaman, wati lebih kesih cacak anak lagi bari kasebut jiwa awewe hebat nakar. Musa harita muji kana kawani jeng kapinteran nyiruk mini, jeng sisa gue. Oh, dah nyaku mangi tadi waktu diintip katinggal lipisan. Kina gerakan si Ujang ni cepat nakar. Atu saja bana dikitu ke rumah. Ngerasa bagja gede kina kaburu katulungan teh. Oh, tadi kaburu katulungan ku sinyai. Waktu reki pancong ku bacul atu. Namun teh kaburu sinyai ini nepak lengan si Ujang ada si gana. Nyin poe panuntungan mang kesa kadangkala. Sekarang mang belah meren. Tak ini mah kumah tu maksud usah tului namang. Narik terus milu ngumara di dia atau rek balik sewang-sewangan kasarakan. Musa nanya karena pemadegan karena. Hari gis tepi kalima orang terus saya tu ngumara di dia. Malam untuk diizinan. Diizinan kusaha karena Gunter ngobrol aja Musa di dapur. Ini aku bahdarta atau ku anakna jem kurang dia. Lah, mang kewe, kajian mang rek cacarita. Kira aku sugan awakannya anak kadiri orang. Pengkohan tadi jikir orang madatang nak kadil lain rek ngalampah ke jahat. Tapi rek sumerah diri. Kaji lemah anu bener-bener ahlak ke bener ke ahlak kalakuan anak. Bu, ayin emang orang kajero. Depungan si Ujang jeng si Nyai bari sekalian orang secarita. Emang karena para wargi tului kajararo nyamperkan si sebuah. Jeng nyirik mini nukir pinjaran tu. Gek karena diu kitu de Musa kalawan karena rumahnya kasih sebuah. Cuma jang selamat, Nyai selamat. Pok nak bari ngareret sa nyiruk nini. Ayuh, berkah mang ke, jadi kuring cang sayungan ku Gusti Allah. Itu dia ya lancik kuring selamat, Alhamdulillah. Tema si sebuah ngaku lancik sa nyiruk nini. Nungungai, selamat mamang ngerasa bunga nulain hehehe ya nu jang. Padahal tadi teh sekalian ay beresan kabeh nyawa na jang. Kuman manusia kitu mah digana paranyang umur na geda, taya gunana, taya hartina, malah kabala-bala dunya. Karena milu gemes karena kalakuan anak buah patah Musa. Ni ari diri kuring mah tetep we. Heeh. Teh ngeu diri kuring mah tapi kawan ni maragat cenya obat juga mun kasebut satunggal umat Allah. Kuasa mangga. Malah tu wani we mang sabar saja ge dina bab agama. Kudu benangkeun manusia maga cenya wa manusia deui kitu. Tong boronin urang boga itikad kitu cocok urang nyebutkeun hayam paeh oge. Kumeunang cenah teu dibenerkeun ke hukum agama mah. Sebab nunang kukun panjang atau ponok umur amin Gusti Allah. Tapi gitu gila mun kajalma nu percaya ka Gusti Allah.
Halawan ngaku dia jadi pangeran angin Allah. Kurun nyaksi ya Nabi Muhammad etete. Nyata utusan Allah. Itu. Sakumahan uli sebatu ini nak kalimah dua kalimah syahadat ya. Cina eta jalan tadi benang kata ngelaku diri kurin. Tapi kehandana palasra. Dari kurin ngehaja itu malah seraku manih. Ongkuan bongan ya amal manihna. Maka buka itikat jahat tarik nyawa ngalah nyawa batur gitu. Sebur kuah, sebur kuah yang nangar. Karena bab dasar agama ongkohan seipik kedena rajin bungan pangarti ti aki muton. Sajabat itu si sebur itu buka sifat dendam kasaha-saha oge. Balik-balik kanan nyeruk ni nyagi kasebut jiwa awewe buka sifat ngegeremet atau ngunek ni. Ayin abri badai nanyakin sakali dek Mang Musa. Eta perkara paman abdi nu katelah Mang Abas. Kusaha di kakayana teman. Nyeruk nini kakara nyarita deui nanyakeun perkara Abas paman. Ngarim maranik sama anak buah pasasmita nyanyi. Nyeta nu tadi ka ditea bungara nyarita jeung itu jang sebul nu katelah yangnya nu katelah Santala. Satuluyna ku pasasmita dirangketan ku cameti nepi ka beungeut Mang Abas. Tepung rupa raca pinu ku getih kitu deui awakna. Geus kitu direrab panonna ku obor kuat ka gogorobokan. Mama hari kaget seruning keur ditukang. Aduh. Mungkinan cili we jeung mata sabab teu kuat luas ngadengena jeung ningalina. Musa ngajelaskeun perkara katelengesan pasasmita. Eta naon pamaksudan paman abdi nepi ka dikakaya kitu ku cucungi si Sasmita teh Mang Musa? Mun maksudna mah sangkan nerangkeun we di mana pada bukan Bahdarta. Tapi Mang Abas waleh teu betus. Tak kitu sigana mah kajieun paragat nyawa we batandaik nerangkeun menyanyi. Nyaan si Sasmita biadabna teh sugan geus kaancikan iblis dalamun abdi diparangkeun tepung majeng si wawalakna bari kumaha engke abdi mamang teu panasaran sanajan abdi dikersakeun ponok umur oge patunyang-tunyang jeung si kurang ajar nyeruk mini meni bangun anu gemesna keur ka Sasmita ari ayeuna di mana ngajadogna si wawalakna sanggeus gogobrogna di duruk kumang teh pokna deui ngareret ka karna. Duh, katunya ini jalanan harita teh, sabada emang ngaduruk imahna teh. Teras ngejat serang iya Jang Musa. Temal karna. Sajelasna kenyahun, gimana pasasmita ku ayina cicinya. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso, ngaso, ngaso. Sami-sami ngadangukeun dongeng. Harita ngadenge katerangan ti karna kitu nyirup mini tuluy nyarita deui.
hanya kal mang ke nyaho padu muka nu ayeuna. Namun mang nyaho marek didatangan ku abdi teh mang. Kagok lah nepi ka mana si jorag. Nyurukini aya pe pikiran rek ngajorag pasasmita. Pok si sebulu nyarita bari ngarongkong dompet bako dina pesa kampret nu dikaitkeun dina paku. Duh, muntung adi cuy ya. Tunggu maksud rek ngadatangan segala bari ngagi lah. Sauda bubu lumukna digana didatangannya dari kamana tu ada sangan lagi ajuk itu. Patan kabangi mula ngariri puli di sorangan. Kembali tu di datangan, kajak balam untuk di jalan pasampangan. Kita mah terserah kari kumak oce dah. Ulah ni tindakan wajib lah. Nahun pang nak abdi wani nyari tak itu. Kau ce apa ni rande, gus minam atikan, dawa gus minam patikan di akin con. Kemudian nyun karahutan hati diri batur. Namun orang tu diri hutan hati ku diri batur gitu. Itu kira mengenal kebunan di Syabaran, kebunan di Leleyan. Tapi juga hampura itu lah. Lain abdi ngahinakin kerana kau ngerti itu. Lain ngernasin derajat itu. Kasebut di bawah wewek itu. Lain itu udah dimaksud babi mah. Ini aja buktinya anak kuasa Sumita. Anungaran si Pardi yang si Amina. Tekulu dibalas ku itu. Tekulu jaga-jaga teing. Ayu nakin yang gigi sekarang. Usarerea ganjaran kelakuan. Si Pardi yang Adina. Tapi keparan ok umur baritu mula sabah. Ngadon jaradinya satu naji. Tah, ku ayah nak itu teh. Hiji amal perbuatan maranihna. Data dije ganjaran anu tumiba ka sakumna manusia. Boh ade boh goreng je gumantung kana amal-amal nak yang itu. Anu eueuh bedana sabodaya abdi ngadahar cengeng kitu. Eceu moal eceu anu saeja nu ngarasa ladana. Nya, moal eceu atuh anu saeja nu ngarasa lada tetep we abdi nu ngadaharna kitu. Atuh kitu deui keur dirina pasasmita. Bisa aya bedana ti Mang Musa cenah. Ieu si Mang oge harta banana bea. Samalah imahna diluruk ku si Mang. Itu dia ke si ganjaran amal-amal kene. Nanti nampak ganjaran kena raga nak wek itu cek. Di sebuah rada panjang lebar. Setengahnya wawadian kan nyiruk nini. Malah pok nyiruk nini nemar. Ini ganjaran kena raga nama di mana ges adu hari panjang itu. Tadi binya kakaran nampak ganjaran kena raga nak. Sebab kanyarian itu can lipur. Batan lipur malah katamahan dari ku perkara anu jadi paman sorangan di kakayaku si bebengok si aki-aki baraya setan. Oh, nah bener-bener nyiruk ini nggak keremat kapasas nita. Nuhese dicarita andung. Kusi sebul. Memang lamun dipikir karena kita mau pantas nyiruk ini rek nggak keremat oge kapasas nita. Sabab gue cukup narima kanyeri batin. Bisa memang perlu kawin ka Pardi nepi ka pegatnya tina alatan Pardi katohian. Ngadon kujer nilampah karena hiji kalakuan ngalangar hukum agama. Jum adisakani. Atu saja bana tikitu pamana nyiruk nini jembi bina. Di tanah saku kakejeman pasar sinta. Di situ majap sarerea uan ngaromong sakemek-kemek acan. Nimulkin jempling napa tempatan anu kademi. Lintang ti sora tongere si horeng harita gus lewanci ngagayuh ke asar. Watos na seep di paramitra. Tunggi kadia carios nyamung menuju duonanya etaruk nini nagipati. Kurang teras kena inginnya para mitra sadaya. Carius nyambung nuju duana Rukmini Nagihipati. Mang Jaya Sapala Kancang haturkeun wilujeng kandun baik ka sadayana mangga permisi.